Min mana keur naon di dinya euy? Can balik. Encan nya teh urang teh teh ngadagoan lewat bedug da tadi teh. Urang teh geus kieu geus rek ngebon tadi teh tah geus nyieun ieu we. Ku saha dititah? Agar hah? Anu nitah lain. Cek dunungan teh cenah tong waka balik cat lewat bedug mah cenah kitu tadi teh. Da lungse atuh ti isuk nepikeun ka jam 2 nungguan urang teh nungguan bedug lewat. Tungguan can katingali ngalewat eta bedug. Ah balik ya tadi teh geus beres pagawean geus anggeus naon deui atuh kudu ditungguan. Geura. Maneh ngadagoan bedug lewat. Ieu pan cek dunungan cenah mun can lewat bedug mah cenah tong waka balik. Adi bedugna aya ka dieu lewat. Nyata keur ditungguan cenah belah mana teh ngalewat-lewat bedug teh. Tadi Sete meureunnan cek dunung mah bedugna lewat mah teh lewat adan meureunnan. Lewat bedug lain bedug lewat ka dieu maneh mah. Apa?